وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول. Sebab al-zahir yadullu alal batin. Zahir teh nuduhkeun kana eusi. Lamun zahirna bagus, insyaallah biasana eusina sok bagus. Nah, kitu tah ieu. Maka lamun geus zahir bersih, hate urang tinggal dibersihan ku urang atuh. Sebab hate eta ngabogaan penyakit. Lamun urang geuning zahir mah langsung ka dokter. Lihat hulu ka dokter. Lihat hulu luhur nginum paramet, lihat hulu asro. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil wara wa ala alihi ahli sidqi wat tuqa. Salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumid dzikra, amma ba'du. Qala ta'ala fi kitabihil karim, bismillahirrahmanirrahim, qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih fasalla, bal tu'thirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Wa qala an-nabiyyu Muhammad, kullun nasi yawmal qiyamati juyya'un illal anbiya'a wa ahlihim wa sha'ima rajabin wa sya'bana wa ramadana fa innahum syubba'un la 'atsha wa la ju'a lahum. Shadaqallahul azim. Langkung tipayun mangga urang sadaya manjatkeun puja kali puji ka Allah Rabbul Izzati. Shalawat miwasalam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad. Mudah-mudahan urang sadaya nu halaladir wengi ieu jaga di poe kiamat sing kenging syafaat ti Kangjeng Rasul. Al-mukarramun wal muhtaramun, segenap para kiai, para sepuh, para pinasepuh, tokoh masyarakat saumumna, kiai-kiai nu haladir wengi ieu. Wabil khusus kasepuhan kampung setempat. Oge khususil khusus al-mukarram kakanda Kiai Haji Burhanuddin anu ti Pandeglang. Nuku kaula dipika hormat tur dimulyakeun. Urang daroakeun mugia para kiai, para guru-guru urang sing para ranjang umur anu barokah. Aparatur pejabat pemerintah setempat, wabil khusus Bapak Kepala Desa, anggota DPRD Kabupaten Serang beserta para pejabat anu sanesna puji simkuring dipika hormat urang daroakeun mudah-mudahan para pejabat urang tinu handap sampai ka luhur sing marareunang taufik hidayah ti Allah. Teristimewa para panitia penyelenggara acara Isra Mi'raj anu diprakarsai ku para pemuda yang didukung oleh orang tua. Mudah-mudahan pamuda sadesa Sukaratu sadayana ku Allah sing disarolehkeun. Cukup ku amin bae kudu ku ibadah. Sanajana ngeduk bagi amin tilok salat tilok haji mah padueun duri. Tapi sanajan barejeng kitu ieu pemuda sing disarolehkeun ku Allah. Eta amin deui bae kali pinangan. Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Rajab adalah salah satu bulan yang dimuliakan oleh Allah. Di dalam Al-Quran ada 4 bulan yang Allah muliakan.
minha arba'atun hurum, 4 bulan anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, anu tilu mah ngahiji, nu hiji mamisah. Yang pertama bulan Dzulqa'dah, anu biasa disebut ku urang Sukaratu mah bulan Hafid. Anu kaduana bulan Dzulhijjah, anu biasa disebut ku urang dieu mah bulan haji. Anu katilu bulan Muharram, anu biasa disebut ku urang Sukaratu mah bulan silih haji. Nu kaopat bulan Rajab. Kadang-kadang umat Islam karena bulan sorangan bete nyaho. Lamun karena bulan Masehi mah Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli, apal. Komo karyawan jeung pegawai negeri mah garablek gaji ieu. Tapi karena bulan sorangan deh, bulan Islam boro-boro. Para hadirin wal hadirat, kadang-kadang bangga lamun lahirna di Jengaran, lamun lahirna Januari arana Januri, lamun lahirna Februari si Febri, mun Maret Maria Mercedes, ari banget potongan kurung Dedes, mun April Aprilianti, Mei Yanti, November Novianti, pas Desember Desember Kunti, lag-lag tak dia. Kenapa umat Islam teu bangga ku ngaran Islam sorangan? Maka wajar kalau ulama Mesir menyatakan, limana yata'akhkharal muslimun? Kenapa umat Islam selalu terbelakangkan, selalu kapanderian baik? Jawabannya satu, dikarenakan umat Islam sorangan, geus teu ngaindahkeun ajaran-ajaran Islam, geus teu make akhlak-akhlak Islam, geus embung diatur ku Islam, geus teu bangga cicing dina agama Islam. Aya urang Islam diarana Muhammad Sawal, Sugan, Siti Sawaliyah, jarang aya mah aya. Banggana urang teh ku ngaran-ngaran batu. Maka diantarana bulan yang dimuliakan oleh Allah teh bulan Rajab. Rajab eta fadilahna cek ulama litathiril badan, kanggo ngabersihkeun anggota badan urang, dimulai ujung rambut sampai ujung kaki urang bersihkeun di bulan Rajab. Tina kalakuan-kalakuan teu balerener, leungeun urang, suku urang, mata urang, sungut urang, jeli urang, sebab jeli, mata, suku, leungeun jaga di akhirat bakal minta pertanggungjawaban ka urang masing-masing. Cek mata dikamanakeun hak aing, lain didelekeun kana Quran, lain didelekeun kana sifat 20, lain didelekeun kana berjanji, lain didelekeun kana rukun wudu, kalah didelekeun kana TV, tontonan, HP, IG dan lain sebagainya. Mana cek mata hak aing? Aing teh hakna kuduna mah neuleuh kana Quran. Bakal nagih, terpercaya modar dia tuh. Bisi mah urang teu percaya. Tanya ditagih jaga di akhirat. Masya Allah, cek mata makana dina bulan Rajab ieu bersihkeun atuh kalakuan-kalakuan urang nu teu balarener. Kunaon anggota badan kudu dibersihkeun di bulan Rajab? Kadituna jeung yang harapan bulan Sya'ban alias bulan Ruah. Cek ulama fadilahna litathiril qalbi, kanggo ngabersihkeun hate urang ka Allah Subhanahu wa taala. Kunaon hate kudu dibersihkeun di bulan Sya'ban, sebab kadituna jeung yang harapan bulan suci Ramadan. Fadilahna suci Ramadan, bulan suci Ramadan ialah litathirir ruh, bikin ngabersihkeun ruh urang ka Allah. Kumaha ruhna rek bersih atuh mun hatena goreng kene. Sedangkan hate raisul jawarih wa amiruha, sedangkan hate jenderalna, pimpinanana seluruh anggota badan. Bener pimpinanana rakyat tak bakal beres, teu bener pimpinanana rakyat tak bakal acak-acakan. Iyalah hate, bener hatena kalakuan jasadna bakal bener.
sumutna moal ngomongkeun batur bae mun hatena endah mah sebab ra'isul jawarih wa amiruha da pimpinan atuh. Lamun urang eta hatena endah sukuna dilempangkeun kanu endah, sumutna moal loba ngomongkeun batur, matana teu dideuleukeun kanu teu bener, ieu lah. Maka kudu dibersihkeun, titah ngajaga hate. Kumaha hate rek bersih atuh? Mun kalakuan anggota badana masih gor, leungeun ya buleungeun, kokon cek bahasa Inggris nama. Ustaz Faridnya kokon. Kata bahasa Inggris cikeusal eta. Ieu leungeun coba leungeun urang ieu leungeun bo pak punten. Loba nyakel tasbih, tah loba nyakel HP. Atau jaga lujur orang dia ya. Sumut orang loba maca istighfar tah loba ngomongkeun batur. Munasabah syara rombeheun teu cager-cager. Mata orang loba nempo Quran apa loba nempo TV jeung HP. Munasabah bureng terahung teu cager-cager. Ya suku orang teh ibu-ibu, ya suku orang loba lempang ka majlis taklim ta loba lempang ka sawah. Munasabah leureuncangeun. Takwa mah dirobah ku urang seetik-seetik di bulan Rajab. Bahkan bulan Rajab punya keistimewaan, jelema puasa sapoe. Tanggal 1 bulan Rajab dihampura dosa ku Allah 3 tahunan. Teu cukup ku amin kudu puasa. Amin, puasa kan teu enak aya menadengna juga. Puasa tanggal 2 dihampura dosa ku Allah 2 tahunan untung. Nu puasa untungnya. Puasa tanggal 3 dihampura dosa ku Allah 3 tahunan, 1 tahunan. Masya Allah 3 hari berbanding 6 tahun para hadirin. Masya Allah, ilah bulan Rajab. Nek nanya kula, eta kamari keur tanggal 1 para ruasa. Nu puasa ibu-ibu ngaco. Bohong dia kawin deui salakina. Ih, perkara ieu ditarurun. Kunaon teu para ruasa ku ngaradul-adul teuing. Masya Allah, ibu-ibu mau ditanya lah rajin. Insya Allah, ayo bapak-bapak mau nanya aing teu hayang. Kaciri bener ngedul mau legeuh, potongan cek aing juga. Ieu deui budak Sukaratu, terus kasohor. Sukaratu dilawan, bohong. Laju bae pan masyarakat menjawab. Coba dak tanya eta kiai cenah ngomong nitahan puasa sampai ke orang mainna puasa tang teu tolong. Atuh lana nyangka kiai. Lain cenah bisi ditahan beka urang cenah. Ari manehna puasa henteu. Nu kitu ngaranna kiai Oktober Februari mawa obor dicaktai tolong. Dia maka mana bae tah hirup. Oktober Februari mawa obor dicak. Rugi nangan sakali. Jajal jelema teu mau obor, teu mau baterai. Urang ku ari lempang mau baterai, peliye be dicak nu bieu. Nah, anak itu bieu, kalau disuruh slot, waduh tokai. Sabaraha kali rugina? Sakali langsung dikumbah. Jajal teu mau baterai. Peliye be popoekan. Nah, ini bieunya ngaruh. Pan hate mah penasaran. Cek hate leungeun, ulah ngejedog be dia. Coba gerak comot anak suku. Dicomot gelengan sat. Sabaraha kali tarugi? 2. Dikir-kir di kuleungan. Nah ini. Warung aing. Cek hate irung pandia nu boga ambuan. Ulah tarongan salesma. Dikir ngok menempel. Barangkali tarugi. 3 akhirna susar sasar neangan cai da kukumah ai jeger dan nabrak pager imam mitoha ajengkang mainan salah leungeun lagi barangkali tarugi. Makana moal nahi jalma bodoh jalma pinter mah puasanya isukannya aya keneh waktu kuari kadak tanggal 22 dulu tilu Kuari 22 aya keneh ta waktu 8 poe deui para ruas tegas leungeun urang lobakeun maca
sungut orang lobakeun maca istighfar. Bahkan ayat istighfar khusus di bulan Rajab. Sahabat jalmana dawam istighfar nu ieu di bulan Rajab 70 kali dibacana, maka seuneu neraka moal neurak meuleum awak manehna. Lamun ieu geus nyaho kula ngaranna ngingetan. Lamun ibu jeung bapak teu acan terang kula ngabejaan. Baca ku para pemuda, baca ku para pemudi, baca ku bapak, baca ku ibu, turutan kuring. Allahumma gfirli warhamni wa tub alayya. Allahumma gfirli warhamni wa tub alayya. Apal di dieu mah nganclok beka dinyatakeun. Odah aya naon cenah anak hari kumaneh cenah apa tadi cenah kiai teh maca doa istighfar bulan Rajab teh nya aing poho deui jepon nama ujungna aya ge cenah eta. Coba kula yang ngadenge ayo Allahumma terus wajburni warfani terus sakalian atahiyat ke dia sakalian terus. Teh wow. Sakali deui Allahumma gfirli warhamni wa tub alayya. Tah eta lobakeun maca istighfar nu tadi sapoe-sapoeuting 70 kali. Ya sungut teh geus ulah sok loba ngomongkeun bat. Makana ibu ditita make masker. Eureun karumpina. Ieu kebiasaan ibu-ibu. Meuli uyah ka warung manggih layan. Kuat 2 jam meuli uyah bae. Stop, bari mah ngomongkeun batur set. Masyaallah Bu, Pak punten eta ngomongkeun batur dosa anu pohara gedena teu karasa ku urang. Bener. Matak mun aya tatangga ngomongkeun, anah. Anu cenah odah. Ai dia geus kana berita si Itoh. Aya si Itoh di dia. Ai teh odah aya. Teh anak sagala. Ai teh Icot, si Mimin ge aya. Ai teh Nining, nya dina si Neneng teh ya. Boga teteh pan si Nunung eta. Teh Ija aya teh Ija. Ari Bimae. Komplit anak di dia. Mang Jasman aya di dia. Mang Jasrid kamong sagala. Gak ada. Nges, ulah loba ngomongkeun bat. Nah, mending ulang lobakeun maca istighfar. Astagfirullah rabbal. Astagfirullah. Syekh Habib Abdullah Al-Haddad dina kitab Risalah Muawanah damukeun ku ibu jeung ku bapak di akhir zaman aya 2 kalimah nu bakal ngamanfaatan ka awak urang selain Quran. Naon nu kahiji? 1 kasratul istighfar. Lobakeun maca istighfar. Nu kadua kasratus sholawat. Lobakeun maca salawat. Nges bae eta wirid ulah loba-loba teh. Urang maca Quran japan we jeut. Untuk geus lelol banget geus kariput, mantap kalau lamun geus kolot ulah sok kedelam. Imadang dan kota hayang medo. Sanajan dak mahal teh kariput mah kariput bae. Lain bedak teu manjur tapi kulit Anda sudah tidak bersahabat dengan bedak. Di kandelan bedakna doang oncong supaan. Bu, lobakeun maca istighfar. Osok ieu urang Sukara tuh maca istighfar. Osok keur moe pare dikoreh ku kotok. Aya kakara teh maca istighfar. Waktu balai dok bae kotok jebrot bangsat ya kotok. Ya, tuh degel-degel teuing da kotok astagfirullahaladzim da kotok. Aya maca istighfar keur moe pare. Benar.
Nah ya sumut orang lobakeun maca maca salau ulah dipakai ngomongkeun bat. Pan pernah Siti Saudah tuh, Siti Saudah itu istrinya Rasulullah, ada yang bernama Siti Saudah. Eta Siti Saudah teh Bu rek kondangan Rasul kaleresan nuju aya di bumi Siti Saudah. Siti Saudah izin ka Kangjeng Rasul, punten Rasul abdi bade kondangan. Diizinan teu ku anjeun, lamun anjeun ngizinan abdi rek kondangan. Cek Rasulullah, lamun anjeun rek kondangan Saudah ti imah keneh kuari kudu ngaheum-heum cai dina sumut anjeun. Atuh Siti Saudah nurut ya ka Kanjeng Rasul jeung ka suami ieu. Kieu bisi Siti Saudah ku kondangan. Sebab dipiwarang Kanjeng Rasul. Datang kanu hajat Siti Saudah. Sebab dipiwarang Kanjeng Rasul. Barang datang kanu hajat. Pan eta di nu hajat mah jelema anu kumaha macem aya. Eta Siti Saudah ningali aya awe jangkung hideung kuruk. Hidung kuru jangkung pakai baju bareng paduang kompor kahuruan ke bos di kejauhan maka dulu. Masya Allah eta Siti Saudah kumeretes dina hatena cek Siti Saudah eta jelema kumaha mantes maneh dina hate Siti Saudah dina hat atos be uwi Siti Saudah Rasul masih kena aya calik masih kena aya di bumi nuju calik di kursi cek Rasulullah atos Saudah kondangan anak atos Rasul cek Rasulullah Saudah utahkeun cai tadi dina sungut anjeun diutahkeun ku Siti Saudah ai kijloh teh getih campurnana anu hanyir ngaranjuk Siti Saudah kaget Rasul pan ieu jadi robah tadina cai kuari jadi robah getih campurnana anu hanyir cek Rasulullah anjeun tadi dinu hajat ngomongkeun batur Saudah cek Siti Saudah kumaha abdi rek ngomongkeunana Rasul sebab mulut abdi dibiwarang hem-hem cai ku anjeun heeh sumut sia teu ngomongkeun tapi hate sia gumeretes kakara hate gumeretes ngomongkeun batur model kitu siksaanana komo urang unggal kue ngomongkeun beut mata pakai masker eureun tas yang ngomongkeun batur geus ieu lah urang hendak iraha mikir ibadah geus karawat atuh ieu urang teh bakal balik ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Maka kula pernah ditanya oleh salah satu pejabat pemerintah Pak DPR, mata jawab nanya manehna, Pak Kiai, kapan berhenti Covid di negara kita? Cek aing atuh teu nyawa ieu. Dulur lain teh corona. Kapan Pak Kiai berhentinya corona di negara kita tercinta Republik Indonesia ini? Cekula kalau ini corona pengen cepat mabur di negara yang kita cintai, bagaimana masyarakatnya? Mun masyarakat tobat ke Allah, benar ngajalankan agama, akur jeung tatangga, akur jeung duduluran, tilok siling omongkeun, tilok siling gorengkeun, maka corona bakal lempang di negara urang. Si masjid, si pengajian, kapan mau tobat? Lamun tobat, corona mabur. Kumaha masyarakat? Aya kitu kiai corona, atuh aya teh makhluk Allah. Kadeuleu atuh teu nyawa ieu. Aing hayang salamet tina corona. Pan aya sasalawatanana. Mun bisa turutan, mun teu bisa cicing badengkeun. Ngan ke terakhir keturutan. Pasti bararisa insyaallah. Shalli wa sallim ya Rabbi ala nabi sayyidina. Dengan kenalan bisa moal ka dituna. Dewal. Shalli wa sallim ya Rabbi ala nabi sayyidina bi barakati sholawatina salimna min corona bi barakati
barakati sholawatina salimna min corona. Apal ini nyaho lah pasti mau apal apalkan tak budak baletik beri salawatan memang maghrib teh ya. Ayo bareng sholli wa salim ala nabi sayyidina bi barakati sholawatina salimna min bi barakati sholawatina salimna min. Mantak lamun ditanya ku salakina mah tadi sana ceramah duaan di Pandeglang kabeh hiji Ki Jamaluddin dua Ki Burhan Ki Jaman ra kenaon salawat corona apa teu nya teh poho deui aing gitu apa teh jing bupa geus naranya bengke anu apal ya bersihkeun ku ari suku urang leungeun urang sabab jaga bakal minta pertanggungjawaban di payunan Allah Subhanahu wa ta'ala. Lamun geus dilakukeun kalakuan anggota badanna bersih leungeunna hade tah sukuna hade terus matana didelekeun kana Al-Qur'an nya punya tah insyaallah hatena bakal sebab al-zahir yadullu alal batin. Zahir teh nuduhkeun kana eusi lamun zahirna bagus insyaallah biasana eusina sok nah kitu tah ieu maka lamun geus zahir bersih hate urang tinggal dibersihan ku urang atuh sebab hate eta ngabogaan penyakit lamun urang geuring zahir mah langsung ka dokter lihat hulu ka dokter mame ka dokter lihat hulu nu luhur nginum paramed lieur hulu nu handap emek. Masya Allah ari lihat hulu mah langsung ke dokter paru-paru ke dokter jantung ke dokter kencing manis ke dokter laju emah ke dokter eta keur zahir sae kiai sae nyareat dipiwarang ku agama ibadah hukumna tapi ai geuring hate kunaon teh dok diubaran. Masya Allah lamun zahir mah geuring langsung dokter orang Sukaratu tos asar dipariksa ke dokter terus kolot ibu-ibu assalamualaikum waalaikumsalam ibu cek dokter dari mana ibu Sukaratu dok oh tetangga Pak Lurah dulur bisa nama dia mah kalau ke DPR tuh oh itu mah adi beuteng gitu. Ibu kenapa? Atau ini dok hulu lalanjung aja malu kan ulang Sukaratu iya lah malu lah ulang Sukaratu hulu lalanjung aja ini penglihatan diriakan dok ini alam dunia ngupeng dok muter ini maaf aja dok ini kelihatannya ini hulu dok terpenon sama ibu mah dok ini oh iya cek dokter ibu udah berapa hari begini 3 poe dok. Oh iya, terus ibu apalagi yang dirasa? Atau ini dok, letah nggak punya rasaan. Kemarin juga ngakan uyah, jadi ararasin, ngakan cabai lalada, ngakan gula araramis, ngakan teh jeli pahit. Atau datang kuliah teh jeli dirasa. Dan teh jeli pasti pahit, dalam amis seperti dirubung sirup. Oh iya, terus ibu apalagi yang dirasa? Ini dok, badan nggak lulus aja. Kemarin juga waktu ngising tuur nilep. Itu kira waktu ngising burung nilep tuurna. Kira burung ngantung ngisingnya. Atau kabar kayak nilep lah. Oh iya, diperiksa ke dokter. Cek dokter, ibu terjangkit penyakit darah tinggi. Waduh, ada gitu dok, getih air jangkung. Mulai sekarang ibu jangan suka makan nama kambing nih, dan lepas. Atau ibu minta telurnya tuh jemek. Kalamun dohir mah kurang diubaran pala hadirin wal hadirat langsung ke dokter. Tapi ketika penyakit batin, hati nu gering, aduh, tilok dia ubaran cuek-cuek bae. Penyakit hati teh 9 cek ulama ahli tasawuf.
apa ya? Iya penyakit hati aya sembil, hiji hasud, dua suudon, tilu ujub, opat ria, lima takabur, genap jahil bodoh, tujuh bukhal pelit, delapan kaslan, sembilan aing poho deui. Toma ialah penyakit hati anu bakal ngarusak anak kalakuan anggota tohir urang. Pertama hasud. Nah iya kumaha eta hasud ibu-ibu bapak-bapak? Hasud eta teu kaok manggih batur meunang kanikmatan. Laju bae biwin nanya insol sabeula. Tetangga nu meuli termos, teteh nu ngagolak. Atuh goblok-blokan. Tetangga kebeli motor, ibu salesman. Tetangga kebeli mobil, batu. Tetangga iman 2 tingkat, asup rumah sakit. Ditong anak emak cenah mendingan, kumaha tetangga urang teh kebeli mobil jeung 2 hak teh memodal. Imah teh kajian, mobil teh kabeli tungtung namun. Sanu untung, kiai jeung budak santri lumayan bisnis kuli baris. Dan santri kuari mah kitu. Ih, ngadenge menu pae. Ih, kiaina macan datang, can lempang di makene. Santrina mah geus datang ka lembur nu pae teh. Barber nyolatkeun. Amprekan beres nyolatkeun, manggi aki-aki keur batuk. Oh, daya calon hiji teh. Poti cirian batuk. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ih, talolo jasa. Iyalah hasud. Pican penyakit hasud, bapak-bapak ibu-ibu. Iya penyakit hat. Warung ieu rame, warung itu rehe, ting slober. Rabbana karim. Iyalah hate. Susah apa hate? Matak-tatakeun ku urang atuh. Ya, hate urang teh tidak bener-bener atuh taqarrub ka Gusti Allah. Iyalah penyakit hasud. Wal hasud la yahsulul maksud. Jalma tukang hasud kapapada kata tangga kabaraya kadulur moal kudu hasil maksudna. Naudzubillahi min. Moga-moga perkara jaban urang picen penyakit hasud. Amin. Amin. 2 penyakit hate teh Bu Pak suudon, goreng sangka. Nu geuna ge goreng sangka. Goreng kejo, goreng sangka manteun. Pican penyakit eta teh. Ieu loba lamun dicaritakeun ku kuring moal geus 2 poe, 5 ringkes bae cukup kuring nyaritakeun 4. Nu katilu penyakit hate teh ujub. Naon ujub? Agul ku ibadah sorangan. Teh mah pandange kula ngaji Quran bae nu unggal poe. Ih, apa yang unggal poe lah emangna dia. Aing mah mun teu baca Quran geus sapoe nirisan langsung. Aya di dieu nu kitu eta. Ih, ulah eta ujub agul ku ibadah sorangan. Teh pandange kula teh mah maca selawat bae itu iyalah aing mah. Tos salat 1000, salat asar 1000, salat zuhur 1000, aing mah tos salat tos subuh aing mah 1000. Aing mah terus-terusan maca selawat bae. Aing mah salat mun teu maca selawat eta sapoe 1000 langsung jadi huntu. Masyaallah. Iyalah jelema ujub tah. Iyalah penyakit hate. Kunaon teu lak diubaran? Coba sekali-kali ieu curug bentikeun ka banget urang, ulah banget batur badu ditunjuk. Ngaca kunaon? Wah, coba dari sekolah bodong banyak wakiru. Sebab urang bakal nah, geus kembali ka Gusti Allah madulur hadirin wal hadirat. Masyaallah naon atuh jasad urang teh bangke ngaranna bener. Nya mun camat pae bangke camat, DPR pae bangke DPR, lurah pae bangke lurah, sanajan kiai pae bangke kiai. Bener. Potongan kadaharan, ieu mah apel, ieu mah jeruk, ieu mah cau, diuapkeun ku urang kana sumut. Ngahijina beuteung naon ngaranna? Tokai. Di luar mah beda kan? Ieu mah apel, ieu mah jeruk.
itu mah melon, iya mah ketan, iya mah sangu biasa, itu mah daging, iya mah lauk. Beda kan di luar mah. Itu kayak gitu, iya mah aparat, iya mah pejabat, iya mah DPR, iya mah lurah, iya mah polisi, iya mah abri, iya mah kiai, itu mah pegawai. Tapi ketika geus maot naon ngaranna? Bangke, eta ge kitu. Sugan ieu di jero beuteun pas ini daun dangdeur jeung sardencis. Sardencis wae daun dangdeur minggir dia ka ditu. Aing mati Jakarta di pres make kaleng. Dia mati Sukaratu ti ruyuk ti nu balak dia mah. Sardencis sugan pas ini di ribut beuteun henteu. Cek daun dangdeur teu bisa kitu cis. Lamun dia busiat aing tai cenah. Tak gitu, mata udah diagulkan jelema ilmu, harta, banda, jabatan, titipan di Gusti. Makanya temenan ujub, ulah takab. Ih penyakit hati atuh geus ujub teh takabur eta nganggap kecil kana sejen. Asa aing pang-pangna, asa aing panggagahna, asa aing panghebatna, asa aing pangpinterna, asa aing pangpejabatna, asa aing pangbeungharna. Ieu lah penyakit hati. Nah, lamun kula dicaritakeun kabeh pola geus 2 poe. Kula dicaritakeun eta penyakitna jeung obatna. Hayang diobaran eta hate hayang. Euy, hayang obatna hate hayang. Nah, wadawa'u qalbin khamsatun fatilawatun bitadabburil ma'na walil batinil khala wa qiyamul laili wa tadarru'u bis sahar wa mujalasatus salihin al fuqala. Ngenahan teh inget mareto ke pesantren ngadapang bena palupunya Kiai Burhan orang kadut maka jempet. Wadawa'u qalbin khamsatun ari ubarna hate aya 5. Lamun hate keur gunda, hate keur pusing, cek budak kuari mah hate keur galau, ulah jeung status tolol. Rejadah sia. Iyalah jelema kuari. Rumah tangga hewa ka salaki ngaduna status, kana hoan ku tatangga. Hewa ka pamajikan salakina nyeun status. Apa untungnya membuat status? Teboga beas nyeun status. Atuh naon dia teboga beas ngadu ke status usaha tolol. Rejadah doang. Iyalah jelema kuari. Nyinggung tatangga na status. Apa manfaatnya? Apakah ada manfaat? Mikir apa teboga pangeran? Ngadu ke Gusti Allah. Ulah jeung status. Apa manfaatnya? Nah, saya ibu cari cingkrang jadah doang sih. Emang ibiang nah ini kuari. Siapa pikir pakai otak Sukaratu pakai dengkul. Apa manfaatnya dari status? Di antaranya hadirin salah satu setengahnya bagus teh hiji jalma mukmin ninggalkeun kalakuan nu teu berfaedah. Kitu cek agar cek keterangan Rasul. Iya kalau yang status, hendak yang status mah gambar kokolor salaki benu bolong. Ulah imang nyok nyinggung salakina status rumah tangga urang di beja-bejakeun ka batur. Ai kuat keneh telek usia rumah tangga. Teu kuat musyawarahkeun kunaon. Ieu jelema kuari doa mu teu boga kaimanan. Akibat jauh di ahli ilmu. Iya jelema kuari di mana-mana kos kitu Bu Pak. Uring selalu kieu nyampaikan, selalu kieu apa yang bermanfaat sih? Kan urang teh umat Islam, boga guru, boga majelis taklim, ada masjid. Ucap kicep poe kasih buang bakong kagiaru ya rendah. Tah, kuari mah punya status geus bae. Leho pengen racak ka dia. Status ieu. Ieu mah kok mata ibu-ibu boga grup WA, kuat tarutung kayak jong besan we.